Nah, baru dak. Well. Ihu. Asa pangbeungharna ieu mah salam dunya lah. Beretos ieu mah lur. Yes, Ari yo. Betul betul. Kurang panjang yang lungna. Lungna panjang. Lur, salam gokak lur. Seperti biasa, yo kang hiburan lagi lur. Jalan santai, jalan santai kawan. Surilinya surili. Surili. Tidak kondusif. Tidak kondusif itu mah kurang akur posisi pelacakan euy. Jangan bubuk ranginang. Jangan we aya atuh. Alah, eta pon. Abi euy. Cuk. Cuk. Jaran lur. Masih jalan lur. Alah mantap. Tah. Ajuk eh. Oh. Awas. Eta pohon. Abik oi. Op. Eta. Jaga nur, sebituran nur masih. Air pak. Op.
Nah, salam-salam yo. Up. Api. Ala. Eta pohon. Ewak oi. Nah, masih lur. Salam-salam ke Bos Anggi ye. Bos Anggi. Masih udagan Bos Anggi. Up. Mau baraya sadayana. Barudak. Well. Ihu. Asa pangbeungharna ieu mah salam dunya lah. Beretos ieu mah lur. Sejaran lur. Ihu. Mana nyengakeun Allah. Cap. Tuh. Lur. Cuk. Tuh. Jaran lur. Mantap ye. Jong euy. Apa? Kejaran om masih. Berdendang. Masih berdendang. Joget dulu atuh ah joget. Mah bari joget. Apa? Halo, nu mana eta mah tinggal gelik. Ayo, oi, sireman itu sireman. Lur aya bituran lah karena kekes-kekes wae mah nyemang. Karena dedes lur teu beunang ah dedesna. Moro wae hayang meunang teu lur ah. Kacau. Alah, lur kejaran lur. Tahan. Sato mang ieu mah euy. Alah. Oh. Jarang lur. Aduh. Jarang lur. Ya deh, yang biasa diabengkan lur. Tuh. Apa? Pulang baling. Karena iyonya. Ke atas lur. Ke gunung, ke kebon pinus. Kejaran di pasir laja ayo. Masih ya lur. Hawar-hawar kedengaran tuh kalau lur euy. Apaan?
pali-pali tekuh mang kalau hur. Moal kuat dina bakal turun nikah hanap gra. Cukup bakal. Alah. Si mah asli mang nya. Leng-leng oi. Oh, tepotel. Yu! Lebak kenjang. Ayam. Awak panjangna euy. Oke, oke. Oke ya Om Jari. Yes, Ari ye. Betul. Kurang panjang euy ngelungna. Ngapa anjing? Betul. Takol. Dur, sekian dulu buruan ayeuna euy. Bersambung. Bersambung di bituran engke lur. Jumat payung diserah bersambung. Lumayan dua perengkel ngundak dedes.